أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول Iji mangsa kangjeng Nabi ngaliwat ngaliwat ka imah Ubay. Barang ngaliwat kangjeng Nabi ngagrokeun kaki Ubay. Ubay. Tah cek kangjeng Nabi. Dia kabeneran Ki Ubay na teh keur salat. Maka Ki Ubay teh ngalanjutkeun salatna heula bari rada gancang fa'ajjala salat gegeraan tapi salatna tetep beres karena Ki Ubay nyamperkeun ka Kangjeng. Kangjeng marah. Ma mana'aka an ijabati? Naon halangan anjeun Ubay? Tina nyumpulan ka kaula. Salat Gusti abdi nuju salat. Sholat tidak usah, tidak ku tua. Atau sholat tidak ku kau lah. Aing nyaho sia keur sholat. Muliaan mana sholat jeung aing? Mun dijabarkan ka situ, marah Kangjeng. Hampura tua, bala. Oh nya muliaan tuan. Ja ayana sholat ya kan diparentah ku tuan. Lah audu abdi moal balik deui moal deui Gusti moal. Moal hampura hampura. Bendu Kangjeng semalamah nyawad kaki Ubay sia nyaho salat ge kan ti aing mun cara ngomong urang mah atuh endis asal digerokeun ku aing asal digerokeun ku kaula ce Kangjeng Nabi keur naon tak keur naon segera apa teh dengge maneh kana turun wahyu ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasul mah mesti terang abdi kunaon atuh ampura la auduk moal dede. Tuh. Numantak urang lamun keur salat digerokeun ku Kangjeng Nabi. Geus langsung bae eureun salatna lain eureun numpolan ka pangundang Kangjeng Nabi salat teh teu apa. Ya titah salat ge ku Kangjeng Nabi. Ngobrol jeung Kangjeng Nabi dak dik beres selesai teruskeun. Allahu Akbar. Teu apa. Tapi boro-boro digerokeun ku si eta mah liwat bae liwat asana. Si eta mah ambeuna galain deui. Ku Kangjeng watu bata. Tumantak lamun digerokeun ku indung we ku indung urang keur salat. Aing neruskeun mah wajib, ulah aing ngabatalkeun mah ngan kudu geuraan aman. Tapi lamun cara Ki Ujar nyana keur salat Allah ku ngeunah-ngeunahna salat digerokeun ku indungna. Ujar. Saki ujar nyaho ite emak tapi ngedahnya saya sholat ke Allah nikmat wali kan ke ujar assalamualaikum assalamualaikum soli umi soli umi ah sholat bae lah jangan ngedahin jasa sholat Allahu Akbar ujar terus bae sholat tilu kali digerokin soli umi soli umi ah sholat bae cak mana ulah wa kapae maneh lamun encan aya fitnah nu datang ka anjeun ya Allah ya Rabbi abdi boga anak karan ujir digerokeun ku abdi menjadi indungna tapi ningsulak ulah wa kadipaean Gusti lamun encan didatangkeun fitnah nu sabade gedena sing ade doa indung pulang indungna terjadilah aya tukang ngangon embe tukang ngangon mbengiuhan dilanggarna dihandap lantaran hujan. Kabeneran. Aya awewe liwat ka hujanan deui artis. Artis kan geus teu make naon artis. Make baju dibeulah. Calanana kadeuleuh. Mangkaning hujan dileuweungkeun duaan bae. Embe mah embe atunya namanya na. Akhirna nyana embean di dinya. Haha, terjadilah zina. Masya Allah Karim. Nah, jangan gina rene. Kita aja kurang lembur Aisyah rene sa. Itu nuai langgar. Langgar mana? Langgar itu. Jih, tema Ki Ujar. Boblog teh si Ujar tolol, wawalianan.
Redeh budak batur ta. Batu dirubuhkeun tempatna dirubuhkeun lubuh-lubuh. Seuri bae indungna tak rasakeun. Teu nurut ka indung kos kitu. Langsung kiuzer seceri ka Gusti-Gusti, ye pitah nu pohara luar biasa amat. Woho, dirubuhkeun. Saengga tadi dirubuhkeun kula boga dosa naon? Zinah sia jeung saha bizina? Tuh jeung awewe. Kanyahoan jinana kumaha eta anakna geus lahir. Cedak nang tibane. Mana awewe na ka di bawa we. Jeung anakna. Anakna di bawa. Mana ye di zinahan ku saha ceki uzer teh? Ye, ku yai, ne yai. Mana anakna? Kade cekal ku ki uzer. Hei, anak. Nu jelas anjeun teh di zinahan ku kaula atawa ku saha? Coba jelaskeun. Orok beureum ditanya ku ki uzer. Ngomongnya na, ku pangangon embe. Kabehan kaget, nah iya kawalian Uzer, masya Allah luar biasa Ki Uzer. Yes, nyata orok bisa ngomong diusap punya anak. Oh berarti siapa ngangona? Tangan. Hey, awe, siapa yang kuki Uzer? Kau yang aku pangangon mana pangangona? Kebetulan ayah. Iya. Ayah dia, oh atuh langsung dibangun kendai dan lain. Tak, iya macam cerita. Indung ngegeroken sing hadet. Bahaya indung. Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillah jalma anu aran iman subadanan geura panggero Allah idza da'akum lima yuhyikum di mana ngundang karanjen kabeh kana perkara nu bakal ngahirupkeun karanjen kabeh min amriddin. Allah ngainstruksikeun perang. Ulah dideuleuh saeutikna dina perang Badar. Sakitu saeutikan sakadar 313 kalawan nu 1000. Cek ku si Allah ulah boga rasa saeutik ke bakal aya bantuan-bantuan. Cek aing perang-perang melalui Kangjeng Rasul. Hei para sahabat, insyaallah urang aya bantuan ti Gusti Allah. Ku harima ieu panita Allah, yuk urang perang. Istajibu lillahi walir rasul lima yuhiku. Lantaran lamun urang perang teh jeung kafir bakal katembong gagahna urang. Bakal katembong di mana perang menang urang gagah, di mana perang eleh berarti urang teh keok. Bisa dibangun deui ku urang. Nu penting perang lah. Diinstruksikan perang. Bakal kayahoan gagah jeung teuna Islam teh ku perang. Lamun teu diperangkeun teu kayahoan gagahna. Idza da'akum lima yuhyikum di mana Allah ngundang nita karena kahirupan anu abadi. Emang bakal hirup abadi? Bakal abadi. Perang Islam teh. Eleh si Zaid gugur di medan laga. Urus kubur. Apakah paeh? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Ulah ngaromong aranjeun kabeh ka jelema nu gugur di medan laga teh paeh. Ulah bal ahyaun balik teh hirup. Bahkan hirupna teh abadal abidin. Amadal abidin nikmat anu luar biasa. Lamun dihudangkeun deui mah jelema anu gugur di medan laga teh nyana hayang gegeraan deui nyekel pedang, hayang perang deui, hayang terbunuh deui. Hayang dihirupkeun deui, perang deui, hayang terbunuh deui. Hayang dihirupkeun deui, perang deui, hayang terbunuh deui. Kunaon eta? Ku nikmat-nikmatna jadi syuhada. Iyalah idza da'akum lima yuhyikum. Hirup secara zohir agama hirup ku perang. Lantaran katembong kagagahanan. Dek eleh, dek menang, nu penting perang. Instruksi ti Gusti Allah. Mantak dengan perang zaman sahabat, zaman tabiin, jaya Islam. Kemarin nu mantak di perangan Irak, Baghdad.
ngaran Saddam Hussein terlalu gagah mengantikan bola, harus pakai dinar dan dirham. Apapun yang terjadi tidak boleh pakai dolar. Gagah jasa Saddam Hussein. Dan tidak boleh negara kami diinjak-injak oleh kafir. Gagah jasa Saddam. Dengan kegagahan Saddam dihitung ku Yahudi. Bahaya lamun Saddam dibiarkan. Dengan berbagai cara untuk membunuh Saddam hiji esek. Gagede nama cuman untuk ngebunuh Saddam Hussein doang sebenarnya mah. Dengan berbagai dalih sebab langsung dibunuh kan sanksinya gede. Dengan inilah, inilah biologi dan lain sebagainya terang-terang. Perang. Cuman orang Baghdad mah geus teu aneh perang. Negara 1001. Bersejarah tiba heula aja nama. Orang Baghdad, orang Irak membaca sejarah di zaman baheula sebab negara kuno. Kanjeng Nabi Adam dibaca, Idris dibaca, dan lain sebagainya. Nabi. Ayat di dari itu kabeh. Kakarak perang sakil. Nanaona. Kuaringis mulai dibangun deh. Ulah dikira orang Baghdad senyum baik. Sebab rawan, kekuatan Islam terletak pada pundak-pundak orang Muslim ketika perang. Yeah. Urang ulah nanaon kamari iya urang di zaman itu peperangan Belanda. Urang teh gagah teh ku perang. Bisa hebat teh Indonesia teh ku perang. Lawan Belanda, melawan Inggris, melawan Cina dengan berbagai cara. Gul. Perang. Kabelah dina terus keenakan-keenakan karena merdeka diisi dengan keterlenaan dunia. Kuari diinjak-injak deui urang. Perpolitikan batur nu ngendalikeun, perekonomian batur nu ngendalikeun. Kuari mah Indomat Alfamart geus datang ka hareupeun imah urang ka lembur-lembur. Geus didominasi kunyana. Persatu barangna untuk kepentingan Yahudi, untuk kepentingan Nasrani. Urang nu belanjana. Selalu demikian dan selalu demikian. Nu boroga pabriknya rana kabeh. Perekonomian nyana anu ngedominasi. Budaya gitu kan. Islam hanya dibicarakan. Atuh kekuatan. Dah! Jeung Ahok. Kabeh sumuhun dauh. Ngangkat ke Ahok. Tetapi maha kawasa Allah. Nyiptakeun Habib Rizik. Jangpi lawanunana deg-deg melalui Habib Rizik kadeuleu ku urang sinar Islam katembong ku urang urang mah ulah neuleu politik deuh heulanan perangna gagahna bari katembong wuh jelema di mana-mana sahanu ngondangana tuh hayang ka Jakarta kabeh sahanu atuh jadi tahanan. Polsek nahanan unggal kecamatan capeun jana. Jangan. Bahkan aya anu dijanjikeun kalau di kecamatan itu tidak ada yang berangkat naik pangkat. Coba eta teu kira-kira kapan. Tetapi jelema ngoloson. Berangkat teu dideuleuh. Nang sahanita jadi larang ku polisi, berangkat kabeh sakitu ke dilarangan tapi piluh Jakarta. Gerak Allah. Encan perang, urang geus semangat bae masya Allah aja. Aya nu peng aya benggerak nama. Kabeh. Aja lah mandi perang kan. Atuh urang Indonesia mah boro-boro eta. Awewe ge diperangkeun ku jalma. Neng tenang neng. Masih kena aya kakak tenang neng. Padahal mah leutik mah kunyin. Lawanna sakitu gede nanti tenang wae jalma. Paeh geus kon demi neng. Beuh budak. Eta kaca kagangkilan ka awewe geus kos itu atuh komo ka agama di Indonesia mah. Jehe parangsana. Asal nyaan nu ngagerakeunana ulah puluya peleye. Teruji ka deuleus satu kali, dua kali, tiga kali. Kata kurang doakeun mudah-mudahan Habib Lutfi panjang umur. Mudah-mudahan Habib Rizik panjang umur. Para habaib anu bebeneran dipare panjang umur.
kiai-kiai anu bebeneran berjuang dibere panjang umur, anu teu bebeneran mudah-mudahan dibalikeun hatena supaya bebeneran. Nyaho. Atuh tinggal ngadoa bae urang. Teh, siapa? Indonesia sangat siap lawan di perang, teh sangat siap. Sebab naon nu ngadahar paku geus loba. Beuh, golok dikieu-kieu rarompang golokna. Deh, panah kunyana dikitu-kitukeun hiber sorangan nya bener nyaon teu. Indonesia buar kamonesanana para jasa. Aya jawara ti Madura, jawara ti Madura huluna dipotong kunyana sorangan. Seh, kisah ditempelkeun deui. Berarti aing mah anti paeh sakeuna. Sieuneun RRC ge bo imah teu paeh-paeh. Encan Banten. Banten mang pelehe. Weh kikituan nu muncul gerget aing mah. Ih, cenah jawara. Kula ge gerget, atuh cenah lain kiai, pan aing mah lain jawara. Eh kiai sieun teh teu ulah nanya aing. Di Banten eueuh dongengna nu ka Jakarta. Maksudna eueuh kadenge kumaha? Kadar itu mah kadar itu. Loba. Dah. Tembakan. Emang tadi tembakan kudu sniper tembak. Sniper malelengsong. Ji, ulah dikira. Abi berisikeun tembak set, belok. Ji, aya deui kiai di Banten tembak set kena. Tapi teu pae. Tapi teu pae begitu kena. Ih, naon ieu? Ye, atel amat cek hebat kan. Ah, dianggap atel kunyana, dibalikeun deui ka ditu teh kena, kena leungeuna. Polisi kena leungeuna. Kurang Banten. Ulah dikira eta kan teu dipublikeun. Begitu kena ka ditu teh cekel kunyana. Naon ieu? Dikieu-kieu kunyana teh. Tah, siap balik deui ka ditu kana. Sak kena polisi. Ngan teu dipublikeun mah. Yeah, bang orang Banten kumaha lalagaan sia jeung aing. Tah, aya kos kitu urang Banten teh. Sakitu ge ku aing encan diundang Gunung Karang. Aya orai sia di ditu. Aya angin dia di ditu. Yeah, ujian aing teu kudu perang. Ngandalkeun angin Gunung Karang kemudian weh. Malodar dia. Tah. Ieu yeah. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول هي جلما نو إيمان جرسو بدنان قوانجن pangundang الله pangundang رسول الله dimana ngundang karanjen ngegroken karanjen kabeh karena jangka hirupan anu langgeng yakni min amridin. Lantaran urusan agama teh lianahu sababul hayatil abadiyah, jadi sabab kana kahirupan anu lawas. Mana perintah Allah aslina perang kabladieuna salat. Eta muazin teh muazin kadengena makan sora muazin sapira nu azan aya ala salat kadengena mana azan. Hayya 'alas shalah. Adzan Bilal teman. Panjenengan lempeng mah adzan Bilal. Adanya bisa aja adzan cara di Mekah ge. Ya atuh babari aja. Ta, eta kadengena. Hayya 'alas shalah, yeuy urang cikupa hayu urang sarolat, hey urang belaraja hayu urang sarolat, hey urang pasar kemis, urang pasar kemis bae ngadang hayya shalah geus di masjid. Masyaallah. Eta hebat urang pasar kemis. Sugan teh andek naon di masjid, horengna andek ngabodem masjid. Aye di Mekah mah pan urang ngadang hayya shalah geus aya di Masjidil Haram. Di Madinah orang kaya haya Allah soalnya saya di Masjidil Haram mantep jasa. Tah, lamun eta ku urang kadenge sora nu adzan teh teu ngarasa dipanggil ku Allah. Silakan. Emang panggilan sa panggilan Allah? Iya tah.
Istajibu lillahi walil rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ketika ngadenge suara muadzin azan, hayya 'alas shalah. Siap. Gusti, abdi deuk ninggalkeun pacul karena aya panggilan Gusti. Keur ngaput abdi deuk ninggalkeun kaputan abdi, abdi ngadenge panggilan Gusti. Naon artina ngaput? Paling geus 1.000-2.000. Abdi keur di toko, tutup abdi toko, abdi deuk nyumponan panggilan Gusti. Abdi keur di kantor Gusti, abdi teh deuk ka Gusti. Naon hartina cicing di kantor? Deuk ka Gusti. Di pasar, sapira pasar, abdi deuk ka Gusti. Hayya 'alas shalah. Tah kuduna nu dideuleu teh ulah sorana Allah. Mantak nu adzanna nu ngeunaheun sorana. Sebab ngadenge suara azan teh di samping panggilan Gusti oge suarana menarik. Ya Allah shalah. Ih, suara sadak ngeuneuna mah dak. Teu kudu ku Gusti, aing mah ku suara eta ge ngeuneuhin rarasaan. Wih, geunaheun coba tuh. Ya Allah shalah. Oi, aki-aki mana eta? Umurna ulah dipanjang gendak. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, terjadilah di Sidina Umar. Ketika Sidina Umar berjamaah, sok ningali heula nurutan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sok ningali. Jajaran pertama besi kurang lempeng. Jajaran kedua, di samping eta sahabat-sahabat anu kanyahoan di zaman Kanjeng Nabi. Si anu ayah, si anu ayah, si anu ayah. Hebat. Dilanjutkanlah ku Sidina Abu Bakar, Sidina Umar sama. Sami. Nah, begitu tiga. Ayah, sahabat, langsung Sina Umar sholat. Dari sholat ditanya, hai sahabat di dia kemana? Ke masjid. Mana imahna? Belah itu langsung tak sholat tewiri dan deh Sina Umar langsung kayu. Assalamualaikum. Saha Umar bin Khattab. Masya Allah, gugeraan mereka keluar. Sesalaman ditangkep. Cekal ngena dak. Dijorogen. Blok. Ayah naon tuan? Siang ada ge sorak Umar bin Khattab, manusia, makhluk, gegeraan bae ti jero imah keluar, nyambut aing. Tapi siang digerokeun ku Gusti Allah, lain di deuleuan di masjid eueuh. Mulian sa goblok sia. Aing ka Umar bin Khattab sia gegeraan bae, ka makhluk aing mah makhluk. Sapira aing, tapi dia, wah dia tah. Jawara kan dia mah. Tapi dia digerokeun ku Gusti Allah, ngehenen bae dia. Bolon dia. Je. Ieulah Sidina Umar tuan moal deui. Maka cek Sidina Umar hati-hati. Gara-gara mana ieu bakal kadituna ambalaya. Engke di akhir zaman bakal jelema lamun dipanggil ku dununganna menir ini bae. Ngadenge suara azan mengabaikan gara-gara mana. Lamun mana dipanggil ku atasan mana nirilik bae. Mengabaikan suara muadzin. Engke di akhir zaman bakal abalaya. Terbukti ucapan Sidina Umar. Masya Allah karim. Kuari lamun dipanggil ku bupati. Ujana nungguin dulu deh. Waktunya samemeh sajam sebelum jam-jam yang ditentukan nyana geus aya. Besi dipecat lah, besi aya instruksi lah, besi aya lah. Komo ku gubernur, komo ku presiden mah, ku makhluk mah seperti eta. Ku bos ya, ku bos. Boho, telepon. Eh, kenapa di mana? Iya, kudu ngadi. Gara segera kali, siap bos. Nirilik adinya. Ada apa bos? Hebat dipanggil ku bos. Padahal mah kafir bosna. Dipanggil ku Gusti Allah, ya Allah shalah. Emang ngesim sabaranya. Asana ji tere amat dia nya. Ya Allah shalah. Bebeja aing ka asalnya. Dipanggil ku Gusti Allah, tolol. Hulusia eta karana. Istajibu lillahi walir iza da'akum lima yuh.
Dipanggil sholat eta teh panggilan Allah. Setiap perintah Allah berarti eta teh panggilan Allah. Allah memanggil di bulan Ramadan puasa. Eta teh panggilan Allah segera. Ketika orang geus diisap zakat eta teh panggilan Allah segera. Ketika orang geus diisap haji, urang kudu berangkat menunaikan ibadah panggilan Allah segera. Jeung nu lain-lain aya nu sunah, aya nu wajib panggilan Allah, aya nu sunah panggilan Allah. Nah ieu adalah panggilan Allah untuk naon ieu? Lima yuhikum. Urang salat bakal boga kahirupan anu abadi di akhirat. Urang puasa bakal dibere kahidupan abadi di akhirat. Urang puasa zakat bakal dibere kahirupan anu abadi. Setiap urang ngalaksanakeun perintah-perintah Allah, berarti urang ngalaksanakeun undangan Allah, panggero Allah jeung Rasulna, eta urang bakal dibere kahirupan anu abadi. Ketika mengabaikan, berarti urang bakal dibere kahirupan jahanam. Tiga sakit hati-hati. Bandingkan diri urang ketika urang dipanggil ku atasan orang, giatan mana jeung dipanggil ku Gusti Allah, didinyalah kadar keimanan orang. Orang baik introspeksi diri. Ketika orang dipanggil ku wajib, ketika orang dipanggil ku sunah, diinstruksi-instruksikan ku Gusti Allah jeung ku Kanjeng Rasul, datang ke mana kegiatan orang dibandingkan jeung panggilan bos orang, panggilan atasan orang, panggilan leluhur orang. Hati-hati, masya Allah. Iza da'akum lima yuhikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Loloban nama orang jelmati ketika dipanggil Gusti Allah teh mengabaikan. Ia teh horenganan tergantung kolbu na. Horenganan kolbu teh urusanan urang. Rarasaan urang mah padahal mah aya Gusti Allah. Wah, panjang nyaritakeun halang nu ngahalanganna Allah antara jelema jeung hatena. Wa'lamu wallahu a'lam.